kembang, muru sajati ningkah hayam, anu ngawang-ngawang mangsa purnamanya angan. Lolongkrang kahayang mung dina sawangan, bingbang longkewang ngahiji, ngawang-ngawang teka bilang pabedang-bedang. Tetela kahayangan tedaek ilang, milang mengpirang-pirang kahayang sapanjang jalan kasorang. Kahayang lir ibarat pedang di medan perang, kahayang jeng kalangkan mual bisa dipaksa ilang. Kahayang pabedang-bedang jeng kamelang sapanjang jalan kasorang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.